Bismillahirrahmanirrahim. Warriwayatu allati qablahuma tufhimu khilafa dzalika. Warriwayatu sareng ari riwayat allati anu qablahuma anu tetep itu lati ayah sameme itu anu dua riwayat anu dua nembe jeluhur tubhimu eta bisa dipaham itu lati oh kela kela keharap nahil apa apa yubhimu tubhimu ayah nengadang tubhimu eta mere paham itu lati itu cenah zalika karena nyulaya anana khilafa zalika karena nyulaya anana itu mazkur bal tubhimu balik ta mere paham itu lati anaha karena saestuna itu khilaf lam tujad eta tadi panggihan itu khilaf bi ghairil qur'ani dina salian ti qur'an tapi aya ka payuna nya lam tuja tadi panggihan bi ghairil qur'ani dina salian ti qur'an naonana roksan sirahna permasalahan anaknya pal jawabu maka ari jawabanana eta anal basmalata saya sunnah basmalah al muktatahu anu didamel ngawitan atanapi bubuka naon biha itu kemana kan karena alnya naon dalika naon biha itu al kulal kutubi dina saban-saban kitab al-munazzalati anu dilungsurkan lam takun eta henteu aya atawa henteu bukti itu basmalah teh bihadzal labdi kalawan ieu lapad al-arabiyyi anu bangsa Arab lapad arabi ala hadza tartibi netepan kana ieu tartib wal muftatahu sareng ari anu di mimitian naun biha itu al eta al-Qur'anu Qur'an al-Majidu anu agung biha dzalabdi kalawan ieu lafaz al-Arabiyyi anu bangsa Arab ala hadza tartibi netepan kana ieu tartib wa yajuzu sareng meunang naon antakuna yen bukti itu basmalah teh eta likauniha karena saesuna itu basmalah teh bihadza labdi eta kalawan ieu lapad arabi anu bangsa Arab hiji kana atunya bihadza labdil arabi kalawan ieu lapad arabi anu bangsa Arab wahadha tartibu sareng ari ia tartib teh lahakana basmalah eta dakhala asub itu tartib bistimaliha dina ngurungna itu basmalah ala ma'anil qur'ani kana pirang-pirang maknana al-qur'an atu fala yalzamu maka hante wajib hina idin dina nalika itu dakhala min istimalil kutubi tina ngurungna pirang-pirang kitab naun goiru hadza lafzi liana ia lafad wa hadza tartibu sareng ari ia tartib te eta istimalu kulli kitabin ngurung atawa ngawengku kana saban-saban kitab ala ma'anil qur'ani kana pirang-pirang maknana qur'an wala yuradu sareng teu ditolak naun ma perkara waqa'a anu tumiba itu ma fi suratin namli dina surah an-namlu an sayyidina sulaiman katampiti
Gusti urang sadayana, tegesna Nabi Sulaiman fi kitabihi dina suratna itu Sulaiman li Bilqis, ka ratu Bilqis atawa Balqis. Min anna hatina sesuna itu basmalah bihadzal labdi kalawan iyalah bihadzal labdil arabi kalawan iyalah fad arabi. Wahada tertibu serang ari iya tertib te eta li anna dhalika karena sesuna itu madhkur eta kana bukti. Itu dalik te terjemahatan eta terjemah amat dina perkara pi kitabihi anu aya dina suratna Sulaiman. Laha kaitu Bilqis. Wa mimma sareng eta tetep dina sawarena perkara ya ta'ala ku anu cuman tel itu ma bil basmalah tikana basmalah. Minal ma'ani nyatana tina pirang-pirang makna ada kikoti anu lemes. Makna lembut, makna samar. Mari perkara kila anu dibasakeun atau diomongkan itu ma. Anal ba'a kana saestuna ba nalapat bismillah teh bahaullahi eta dina lapat bahaullah hartosna kaalusan Allah. Wasina sareng arisina eta sana Allah kaluhuran Allah. Wal mimu sareng ari mimna eta mujidullah kaagungan Allah. Wakila jeng dibasakan atau diomongkan naon alba'u buka utabi'in. Naon alba'u aribakna itu basmalah teh eta tina buka utabi'in. Lain tabi'in ya, ta'ibin. Cerikna jalma anu tarobat kabeh wasinu jeng arisina eta sahul gopilin. Lalaina atau pohona pirang-pirang anu poroho kabe. Wal mimu sarang ari mimna eta magfirotuhu lil mudnibin. Pangampurana Allah lil mudnibina ka pirang-pirang anu daroraka anu berdosa. Titik. Wakala ba'du sufiyah. Wakala serang beratus ngedawusa ba'du sufiyati sapali ahli sufi. Karena lafad Allahu li ahli sufai rahman. Allahu ari Allah li ahli sufai ka ahli bersih eta ar-rahmanu rahman. Li ahli wafai ka ahli wafa atawa nyumponan eta ar-rahim rahim ngarana teh. Jadi ka ahli sufa ma rahman, ka ahli wafa mah rahim. Li ahli jafai ka ahli bedegong wal hikmati jeung hikmah. Kela lain gitu. Kaya wakala ba'du sufiyah. Wakala sarang perantos ngada'u usaha ba'du sufiyah sepalihna ahli sufi. Allahu ari Allah lafad Allah etali ahli sopa bikin ahli sopa ahli bersih. Ar-Rahmanu ari Rahman etali ahli wapa bikin ahli wapa ahli nyumponan. Ar-Rahimu ari Rahim eta li ahli japa pikeun ahli bedegong wal hikmati jeung hikmah. Fi anallaha subhanallah fi anallaha dina saesuna Allah subhanallahi wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala mun diringkaskeun pihartianna teh ja'ala eta ngajadikeun akhirnya anak Allah subhanahu wa ta'ala benar. Jala yang menjadikan itu Allah iftitah al basmalati kana ngamimitianana basmalah bilba'i kalawan huruf ba duna goiriha ente lianti itu ba nyaha atu basmalah dan mimitian lagi huruf ba minal hurufi nyatana tetap dina pirang-pirang huruf.
waskoto sareng ngabuang atau ngagugurkeun Allah al-alifa kana huruf alif min ismin tina lapad isimna henteu bi ismillah tapi bismillah wajala sareng ngajadikeun Allah al-ba kana huruf ba'na fi makaniha dina patempatanana itu alif asalama ismun ismu jadi bismi anal ba kana sayasuna ba teh harpu sapawi yen eta huruf sapawi huruf anu bangsa biwir pedah kaluarna tina sapataen tan fatihu narima muka bihi kalawan itu ba naon asapatu biwir ba ba hijikan atau ya dapatkannya naon asyafatuma biwirna perkara latan fatihu anute narimamu kaitu sapah biguirihi kalawan lianti itu ba walidhalika jengku sabab kitu karena bukti naon awalun fitahi famidharrotil insaniyati panghelana muka cangkemna itu dharroh insaniyah fi ahdi alastu birobikum dina zaman lapad alastu birobikum jaman bahula jaman di alam arwah bilba'i kalawan huruf ba fi jawabi bala dina ngejawab lafad bala jawabanana teh lafad bala wa anna hajim sayestuna itu ba teh maksuratun eta anu dikasrohkeun abadan dina salawasna titik cantik tikala koma falama kanat fiha panjang cekapola tu wallahu alam bisawab.